Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngeceskeun pangwangunan tol Cileunyi Garut Tasikmalaya atau Cigatas ditargetkeun bakal dipaju dina awal taun 2020. Sakumna pamimpin daerah anu wewengkonan diliwatan ku jalan tol Cigatas sapu kana trase jalan tol, tur pihakna bakal sagancangna nyindekeun lokasi sangkan prak-prakan ngabebaskeun lahan bisa dipitembean. Nalika diwawancara satu tas rapat jeung sajumlah kepala daerah di Gedung Sate Kota Bandung, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun pawangunan tol Cigatas Hambalan Hiji ditargetkeun bisa dipaju dina awal taun 2020. Hambalan Hiji eta jalan tol teh ngawengku Gede Bage, Kabupaten Bandung, Garut, Turta Tasikmalaya, kalawan hiji exit di Kabupaten Bandung, dua di Garut, Turta hiji deui di Tasikmalaya. Dinamprona pembangunan hambalan kahiji derong bakal meyakin waragat 60 triliun. 90% semua mengarah ke hal positif. Jadi kita insya Allah di waktunya tiba nanti nggak ada lagi kemacetan lebaran di... Kita awal tahun depan. Hari hambalan kedua ngawengku lelewak Tasikmalaya, Banjar, Pangandaran, Tepika, Cilacap. Lian tieta, Gubernur Jawa Barat ge bakal sagancangna nyindekeun lelewek anu bakal kaliwatan ku eta tol, sangkan ketak ngabebaskeun lahan bisa dipaju sagancangna. Budi Hartati, Bandung TV.